على حبيبك خير الخلق كل بهم نبي فطرة عبد الله semuanya Muhammad Nabi kekasih Allah Nabi Allah Muhammad manusia idolaku Nabi Allah Muhammad manusia pujaanku Nabi Allah Muhammad maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar al azizil ghaffar wa salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana muhammadinil mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah qala allahu ta'ala fi kitabihil karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله مثل أجر شاهد وقال شيخ تاج الدين السبكي والشكر المنعم واجب بالشرع اللهم هداية للصواب. Tadi aya suara recet belah dia kahalanganku rot kembang. Tolong bijaksana panitia diturunkan bae asupkeun kana mobil aing. Turunkeun bae kahalangan itu ibu-ibu di ditu jejeritan hayang nelek-nelek banget aing. Aing disarwakeun jengpot. Hiji deui ya hiji deui. Babetkeun ka nini-nini geus. Jejeritan wae ta tadi. Dihandap we dihandap, dilungsurkeun ka handap. Engke beres ngaji gotong mobil aing belah ditu. Nuhun gitu kai telat sih ya. Pengatur waktu penata acara nu kusim kuring dipihormat
Kahaja diheulakeun protokol upang gede-gede na jasa kamu balik adalah protokol. Sabab jasa mubarok moal naik-naik lamun teu dipersilahkeun ku protokol. Mau tembak yang diimah di ditu. Luka dua, para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru urang sadayana. Nu haja diutamakeun ku simkuring sabab nu boga jasa ka urang. Moal ngarti kana Islam, moal nyaho Asyura, moal nyaho urang kana Muharraman, moal nyaho kana taun baru Islam, moal wauh ka Allah ka Rasul, moal nyaho kana ibadah syariat. Lamun geus eueuh perjuangan para ulama, para kiai, kunyahona kana Islam syariat aya perjuangan para ulama, para kiai. Bener? Doakeun para ulama, para kiai sing diparanjangkeun umurna. Sing ditambah-tambah sehat wal afiat, tambah-tambah berkah ilmuna, tambah-tambah milik rezekina, tambah-tambah istrina. Tukudu riwe antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, ngejedok. Itu nini-nini ngesalah maka prek amin terjadi kunaun eta. Kagok tina a atuh kana aminkeun bae. Mending rem amin oge. Bapak-bapak setuju? Ibu-ibu setuju? Pasti. Kudu riwe. Doa anu terakhir ulah waka. Daripada goring turun ceramah dicekek nini-nini. Itu penting para ulama, para kiai, para asatid panjang umur, sehat wal afiat, berkah ilmu na berkah rizkina, diberi turunan-turunan alusar oleh salihah. Wabilusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri di tingkat Tribika Kecamatan Surade, di tingkat Tribida Desa Pasir Ipis. Tegang dulu jeng, alhamdulillah. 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 Mana kapahyunan nabi kan. Dajan dibayaran ini. Doakan kurang ya para pemimpin urang sing saroleh sing amanah. 10 urang ya doaminah. Tadi eueuh nu ngadoa sia amin. Ih, kumaha urang ieu teh amin-amin atuh. Doakeun para pemimpin urang sing saroleh sing amanah. Ulah kapaksa sing ikhlas aminah. Si amin bari molotot ka aing. Wabilusus segenap para panitia penyelenggara peringatan tahun baru Islam 1445 Hijriah. Keluarga besar masyarakat kampung Citaritih, keluarga besar Tunas Muda Citaritih, wabilusus kersana dulur simkuring al Ustadz Shalih, alhamdulillah nu jadi wasilah teu eureun-eureun nge-SMS-an sieun teu datang. Ia jadi wasilah para panitia. Lamun eueuh gerak para panitia, ya acara moal terjadi. Leres teh? Atuh si Asep Mubarok moal kadieu lamun teu diundang ku panitia. Makana ieu acara teu ujug-ujug terjadi tanpa melewati proses. Naon prosesna? Aya perjuangan jeung aya pengorbanan. Naon perjuanganna? Tos lami panitia nyirian tanggal. Ustaz Shalih nyirian Kang Haji tanggal sekian, siap. Itu perjuangan. Susana jantung ini kasih kampek, dah jauh cina. Cukup SMS. Tanggal kosong, siap meluncur. Temanja. Atau gak maklum, tadi dia kasih kampek jauh. Berapa jam perjalanan, hampir 8 jam perjalanan. Si ngerti siapa dia. Aing lempang.
Dina perjuangan disusul ku pengorbanan, naun pengorbanan anak, harta, tanaga, pikiran. Ia dikorbankan. Harta dikorbankan, ayah panggung, ayah sound system, ayah kamera. Maaf, ia lain nu panitia, nu batur. Gening dipasang di dia, kan dibayar. Pakai harta para panitia, para jamaah. Leres. Harta dikorbankan, tanaga dikorbankan. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, termasuk para kiai, milu, ngorbankan tanaga. Apa benar, ia tempat, alhamdulillah. Ia temake tanaga, canu masak. Yang sate, segala rupa. Sop. Asepnya, ho, ayah repen tadi. Menang tanaga. Pikiran dikorbankan, dak didung panitia. Pikiran anak, sensasi bubarok terdatang. Sebab ia hajat masyarakat lain hajat pribadi. Muharaman, muludan, rajaban itu hajat masyarakat, melibatkan warga masyarakat. Makanya beban pikiran para panitia berat, tanggung jawabnya ke masyarakat. Yang masyarakat biasanya kabagi dua, ayanu pro, ayanu kontra ke panitia. Ketika mubalik terdatang, kori terdatang, panitia dikakasak. Ayo pro maka panitia ngupahan, sabar, iya mah ujian. Beda jeung nu kontra, bebeakan nyalahkeun. Tah aing mah tersep saya eta jadi panitia. Geus mah galak, teu udunan deui. Aya nu kitu di dieu. Das ya mitnah ka batur. Moal di dieu mah yakin moal aya. Moal nu ngaku. Makanya teren-teren di Ustadz sholah, SMS-an. Terus PK tukang kering, sholah. Kaji ulah poho, terus PD, isuk-isuk kering, sholah deui wae. Kaji berangkat jambaraha wae bebas. Pan pusing sholah dikitukin. Padahal kuring geus endong di dieu. Endong di Jorade, wengi tadi di Jambang Kulon. Endong di Mangkuser di Sukamaju. Di Mangkuser lah magrib ge deukeut dieu bah ka dinya mah. Karek nyiapkeun mobil. Kring, salah deui wae. Kaji posisi di mana? Karak naik cokor sabeulah. Aku supaya aing kudu dipoto. Ih, amutah. Si Asep Mubarok tengah rasa kaganggu, wajar, gak maklum, panitia, tanggung jawab, berat ke masyarakat. Berikut nyampe tadi, sholah, ih, gatel deh. Atuh pipi aing menang mengaminyakan jadi robah bau. Budah dir. Lah sekali-kali deh, sholah. Ngarasa bunga beban pikiran mulai berkurang nu diondang datang alhamdulillah dina perjuangan jeung pengorbanan harta tanaga pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulia naon ngaran bungkusanana pangajian pangaosan ai pangajian tina kalimat pangajen naon hartina pangajen harga. Pangaosan, tina kalimat pangaos, naon hartina pangaos, harga, cocok, aya jaminan. Sing sajal manu ngalengkahkeun sampean ka majelis taklim, ngariung jeung para ulama, para kiai, para asatid, balikna menang ilmu, menang doa, insyaallah eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin, kenceng, mantuk, henteu. Gigireun imah aya pangajian kiai gegerewekan cuek pura-pura teu nyaho. Aya nu kitu. Salaki sia. Oh itu waktu nya pengen salaki na meureunna teh kitu. Iye lain jang ibu-ibu lain jang lalaki nu hese diajak ngaji. Ibu-ibu mah teu kudu ditegor, paling hideung, pangajian paling kompak di mana-mana paling rajin. Ibu-ibu, maaf. Lain muji hareupeunana. Bener teh? Ibu-ibu paling kompak, paling rajin, eueuh kacape.
isuk-isuk rutinan mingguanan datang, padahal di imah loba pagawean numpuk, seserahan numpuk tinggalkan, kayaknya semua balik ngaji. Ayo begitu ibu ayah, taha denge pepen. Hebatnya ibu-ibu. Kadang-kadang enu nekat, ibu-ibu maka pengajian, mama seserahan. Nyesuh kiai saya tak memerin. Ia nuhese lalaki. Ustad gegerwekan rutinan nggak bahas wudu, nggak bahas fikih. Pura-pura tenyaho. Isuk ditanya, penting hadir kang? Kiai nggak bahas sholat, penting. Lah di imah ge kadenge ieu. Teu cukup ku ngadenge. Lamun hayang jadi harga di hadapan Allah, kudu aya perjuangan jeung pengorbanan. Naon perjuangan anak ngalengkah di imah menuju majelis taklim. Naon pengorbanan anak rela ninggalkeun kabeh nu dipikaresep di jero imah. Sementara ngariung jeung ulama jeung kiai di majelis, balik menang ilmu, menang doa, insyaallah jadi harga di hadapan Allah. Kudu aya perjuangan jeung pengor, usus yang lalaki. Tu hese. Tak goreng di Cikampek, Karawang, lamun ngayakeun pengajian, tara lubang ngondang bapak-bapak. Olok undangan. Disebarkeun 100, nu datang 5-an. Aki-aki kabeh. Ngopat sare, nuhiji batuk. Mematahan karpet di majelis. Meni ngondang ibu-ibu. Tu olok undangan, ibu-ibu cukup satu undangan, satu desa. Nu datang 1000, kompakna ibu-ibu. Ngan olok kejo. Guares tekaop ngasongkeun kadaharan opak boalu karek diasongkeun tatatatat jeung piring-piringna leungit dihakan mantak jadi ciri awewe mah balik ngaji tasna teh lalintuh kanyahoan ku aing atuh boalu bebeskeun ranginang dedetkeun jeruk asupkeun. Sawu teu mahi slapkeun aku tangi najis. Ibu-ibu mun ngasongan bapak-bapak kadaharan awet. Dieu di imah panitia awet eueuh noel-noel cau jeruk. Bapak-bapak mah karariyeuh. Eta teh modus. Lempo batur meleng. Batur meleng cau leungit hiji. Di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya kodok na kantong calana bapak-bapak pasti aya cau. Cau na teu menang mesek cau raja raja bulu cicing nini-nini tong ngelu nyengir kos nu ngati bae sia cicing. Ya Allah ya Rabb. Ya ibu-ibu paling kompak simparan yang umur amin. Bapak-bapakna sing mareunang hidayah, ramekeun syiarna agama Allah ke tolab ilmu di kampung masing-masing. Kudaya tapak, kula diperingati hijriah-hijriah, hayu urangna teu hijrah-hijrah. Atuh urang ge kudu milu hijrah, insya Allah. Mudah-mudahan pengorbanan para panitia baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan-tabungan amal saleh. Rizkina, ekonomina, usahana, nu karyawana, nu nelayana, nu tani, nu ngebon, anu nyupir, nu ojek, nu dararagangna, sing leuwih diberkahkeun ku Allah, jang bekel ibadah. Amin ya Allah ya Rabban. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajma'in. Tipayun mangapang luhung kalbu kejembaran manah. Puji nu jadi panghias ati urang pintonkeun ka nu maha suci. Puja nu jadi panghias rasa urang sanggakeun ka nu maha kawasa. Weureuh nitis wanciru mustari ningkang mangsa nu lugina. Takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar. Jauh-jauh dijungjung anggang ti Karawang diteang ngeuleut ngeungkeuy ngabandaleut ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumplung bangkok ngaronyok lihatlah mubarokah ti ASNS keur nyuksruk ilmu panemu ngalap pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia tikawit keterning ati nu nyangkaruk dina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngalangkahkeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina sejang upingkeun pangaosan tikawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masih ditampi ku Allah janten amal ibadah anu saleh. Atuh salajengna rahmat salam ka lujengan. Mugia tetep salalawasna dilungsurkeun dikucurkeun tur dikecerkeun
kacungjunan urang salena habibana wa nabiyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin katut kepada pengikutna, khusus urang nuhati di tempat, mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sok bari ngodokan kue tapi jawab sallallahu alaihi wasallam nunung tapi sia teh teu ngaganggu aing konsumsi teh yeuh meni mung selawat-selawat acan sallallahu alaihi wasallam ngaku si umat nabi. Musuh paling berat bagi mubalig ketika menghadapi konsumsi, jadi teu fokus jamaah ngaji waktu ayeuna dengekeun aing jauh balik ngaji ngan lelebokeun we nu dibahas awas aing beakeun awas aya wayang itu bungkus iya pengaturan anu salah kuduna tadi lain ka waktu ceramah ngabagikeun poe jadi ngaganggu karena ceramah hege teh jamaah teu fokus. Salah strategi panitia gitu. Mun keur sambutan tah heug. Keur ceramah fokus heula ayeuna bagian ujung ieu acara ieu. Subuh gede-gede sok leungeun bari nyekel ranginang tapi panon ka dieu molotot. Suara Allah salah asup ka ranginang kana mata. Das Bu, tadi look at me. You and me look-lookan. Padeuleuh-deuleuh. Hadirin hadirat rahimakumullah. Punten, Bah. Ih, sepuh ti suka maju. Punten abdi ka payung kengeng. Ada tuh nanam atuh bebas. Bu. Ai di goroan emalan. Di Cikampek nu panona molotot di goroan teu emalan lauk pedak. Pedak molotot di goroan teu emalan. Pak. Udah geus nyaho di bejaan ku aing dieu. Mun disebut pedak. Lewat mimbar nu berkah ieu sim kuring ngawulijengkeun ka masyarakat Citariti Happy New Year. 1445 Hijriah. Semoga di tahun baru ini kita semakin berkah. Di tahun yang sudah kita lewati, dosa maksiat kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ieu nu kudu digebiarkeun teh tahun Islam. Naon sababna? Bulan-bulan Islam teh cocok Hijriah jeung barangna nyaeta bulan. Anu cocok aya barangna bulan mangan ukur Hijriah. Di Muharram terus Safar terus Mulud. Rabiul Awal. Tidituna ge Rabiul Awal. Nepi ka Citaritih jadi Mulud. Aya geus ngaruksak kalender Hijriah ieu jelema. Ngaranna Rabiul beres Rabiul Awal. Beres Rabiul Akhir. Rojab. 2 bulan diliwat. Jumadil Awal. Rojab. Jumadil beres Jumadil Awal, beres Jumadil Akhir, karak Rojab, beres Rojab, Sya'ban. Astagfirullah. Tidituna Sya'ban aika dieu jadi rewah. Bener ngaruksak di dieu. Ayo saya bawa ke Mekah Asia, rewah. Waktu sing haruleng orang Arab. Mahua rewah. Aduh. Pan dina doana ge Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya lain warwah nunung lain Sya beres Sya'ban Ramadan puasa mah gawena ngaran bulanna Roma beres Ramadan beres Syawal Dzulqa'dah kuna nepi ka dia jadi hafid. Ieu PR ketua MUI ya. Benahan MUI. Tina hafid, tina rujul qodah jadi hafid.
bawa di ke Mekah tak hafid. Orang Arab nah huleng ada yang hafid. Mah wah hafid. Hafid faha kejepit. Zulqa. Beres Zulqa dah. Zulhijjah. Iya, nukun diwawuhkan ke anak-anak orang, orang Islam supaya bangga jadi umat Islam bahwa kita umat Islam punya bulan sendiri. Ulang aku Islam ternyawa karena bulan Asyura. Ya kadang-kadang tahun batur sih diramekan. Desember ke Januari, Masya Allah. Diisuk marili tarompet. Iriran tahun Islam, umat Islam Nasyura yang ternyawa. Hei, menitega ke agama seorangnya. Bulan Desember maka Januari, ini milu begadang, luguan jam 12 tengah peting. Atau kalau mau di Jakarta mah rame wae, panggung agak lede, naon tahun baruan, tangga aing sama mobil di Cikampek ke Jakarta, merekal tarompet, ini mari luan. Aduh, ya Allah, di sore kene eta musik geus ager-ageran menyambut tahun baru Masehi. Kan ini goblok. Monas jadi Ancol tahun baru. Wow, artis Indonesia datang. Dua poe aing latihan. Tah guru aing aya tadi teh. Sojos. Ah, sugan. Tah sulade. Beulah latihan kieu. Jam 12 menjelang pergantian tahun tengah malam. Ngitung 10 detik. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Guandeng yang tengah peting. Coba daripada duit dibelikan karena petasan, mending setel sumut aing. Duit nak ke aing kan, ah dasar panitia. Tengah puting, happy new year. Cing, tengah puting bikin guane kita musik. Kakinya di atas, sing jarungkel. Edan, goblok. Esok-esok Allah ngirim teguran Jakarta banjir. Nuding ke orang Bogor. Ini kiriman dari Bogor. Pugu manehna anu ngondang. Ya Allah, maaf. Moal terjadi musibah. Lamun eueuh nungon. La balaun illa bidzunub. Moal jadi musibah lamun eueuh nu ngondang kecuali jalma nu dararoraka eta nu ngondang datangna musibah. Pan geus datang mah musibah geuning sarerea kabagean. Bener teu? Tak salah kaprah jeung dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Aing dosa ge moal ngarugikeun batur ieu ceuk saha. Datang mah bencana kabeh kabagean. Bener? Can pernah aya tsunami musyawarah? Banjir musyawarah, belok imah kiai liwat teu bisa, imah ustad ge kakeum, untung ustadna salamet naik tangkal kalapa, pake kolor ustad nyelametkeun diri, da samping nanti heula ka bawah banjir, untung kolor pageuh, coba lamun jeung kolorna ka bawa, rek hibar ka mana eta piit. Datang meteguran kabeh kabage. Satu makan nangka semua kena getahnya. Mudah-mudahan di Tablik Akbar sing jadi benteng khusus Citariti, khusus Surade sing dijauhkeun tina musibah. Sing jadi benteng. Amin. Ya Allah ya Rabbal
Ya Allah ya Rabban. Ya nunggu diperingati, ya nunggu dikagungkan teh ya bulan urang tahun urang Islam. Naon sababna? Ai hijriah mah di samping ngaranna eta bulan jeung barangna cocok. Lamun nyebutkeun hiji Muharram, muncul cahaya bulan mulai kebijil. Nyebutkeun 15 Muharram, bulan purnama di tengah-tengah bulan, di tengah-tengah hari aya bulan purnama, tanda eta pertengahan bulan. 15 Syawal, bulan purnama. 15 Zulqa'dah, bulan purnama. 15 Ramadan, bulan purnama. Tapi sebut bulan Masehi. 15 Januari, ngebeleg-beg poe. Naon sababna cocok hijriah jeung bulan? Sabab bulan hijriah mah diitung tina perjalanan bul. Beda jeung Masehi. Ai Masehi mah Januari diitung tina perjalanan matahari. Makana diambil nama-nama bulan Masehi dari dewa-dewa Romawi kuno. Januari nama dewa Janus, dewa masa lalu, masa depan, berwajah dua, hitam dan putih. Dijadikan bulan pertama Januari ku Masehi. Februari bulan suci Kristen Romawi kuno, disebut jadi bulan Februari, asalna hari Februar. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Aphrodite. Mei dewa musim semi, Bea Magista. Juni dewa perkawinan, dewa Juno. Juli dan Agustus nama Kaisar Romawi, Kaisar August, Kaisar Julius dan August. Septa, Octa, Novem, Desem itu nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kuno diagung-agung ke umat Islam. Ai bulan nasorangan, tahun nasorangan teu dimulyakeun. Ulah licik. Hayo mulai gebiarkeun Islam terus insya Allah sing jadi ganjaran ka urang. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Dimulai iraha aya pencetusan tahun Islam atau Asep di zaman Khalifah Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Rasulullah tos wafat. Abu Bakar Siddiq tos wafat. Naik khalifah kedua Umar bin Khattab. Islam semakin terkenal kemana-mana sehingga banyak negara-negara luar ingin berhubungan silaturahmi dengan Khalifah Umar bin Khattab dengan cara mengirim surat ke Umar bin Khattab. Ngan surat-surat nanti dibalas ke Umar bin Khattab. Naon sababna? Alasanana Umar bin Khattab izin ningali dina surat-surat kepala negara sejen nganyantumkan identitas tahun negarana masing-masing. Sementara Umar bin Khattab bingung sabab can boga identitas tahun Islam. Jadi surat di kepala negara sejen dikirim ke Umar bin Khattab dina kertas suratna aya nu make tahun Kibti, tahun Miladi, tahun Masehi. Umar bin Khattab bingung ngarasa isin can boga identitas tahun. Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul ya amiril mukminin Umar ibn al-Khattab atuh urang ge kudu boga tahun Islam. Saur Umar bin Khattab, kaula keur mikirkeun ngan ngitungna ti mana tahun urang. Entos we kempelkeun sahabat, dikempelkeun. Aya nu usul, tos we tahun urang mah etang tina kelahiran Nabi, dimusyawarahkeun, ternyata tidak mufakat. Teu ditarima. Sadin usul, kaula kumaha ti mana ngitung tahun urang Islam tina wafatna Nabi bae? Teu ditarima. Sadin usul kaula di mana tina Isra Mi'raj Nabi we itungna teu ditarima. Akhirna Sayyidina Ali nu nyarios tos teu kedah repot itung tahun Islam urang tina hijrah Nabi Muhammad. Sahabat naros kunon Ali anjeun boga ide tahun urang diitung tina hijrah Nabi. Dijawab ku Sayyidina Ali, karena hijrah Nabi di Mekah ke Madinah itulah awal gerbang kesuksesan perjuangan Islam, sehingga dengan hijrah Islam sampai ke seluruh dunia. Jadi Sayyidina Ali menepis fitnahan-fitnahan Quraisy Mekah bahwa hijrah Nabi di Mekah ke Madinah gara-gara sieun ku Abu Jahal, sieun ku Abu Lahab. Maaf, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan tipe orang penakut ketika perang. Rasul ketika berhadapan dengan musuh Allah, asyidda'u 'alal kuffar.
tegas. Karena Rasul adalah jenderal sejati. Karena Rasulullah adalah panglima perang sejati. Puluhan kali perang, Rasul selalu memimpin paling depan. Gak sedikit dahi bercucuran darah, giginya rontok karena kena sabetan tombak musuh. Inilah yang kita peringati, hijrahnya adalah salah seorang panglima perang Islam yang paling berani. Subha beda jeung jenderal-jenderal di Amerika. Ketika perang, kopral, tita perang, jenderal. Nah di hotel jeung jablay. Di Indonesia ya nu kitu. Oh, syamitna. Oh, gunung aku. Saroleh di Indonesia. Alhamdulillah. Inilah jenderal sejati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampailah Islam ke Indonesia. Eta sababiah ya perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan hijrah di Mekah ke Madinah, Madinah jadi makmur. Kenapa? Karena dipimpin ku Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Diatur politikna, ekonomina, perdaganganana, sosial budaya, diatur ku Rasulullah. Sehingga orang Yahudi, orang Nasrani, anu hirup di Madinah, merasa tenang, merasa tengtrem, ku sabab dipimpin ku salah seorang manusia pilihan Allah, yaitu Nabi Muhammad. Sampai terkenal perdagangan di Madinah ke luar negeri, daratang di luar negeri ngada don dagang ke Madinah, termasuk kafilah di Cina ngadon dagang ke Madinah orang Cina. Begitu nyampe di Madinah, orang Cina ngobrol jeung para sahabat eta di pasar. Cek orang Cina di kaula mah di negara kaula geus aya jelema bisa nyieun kertas. Sahabat laporan ke Rasulullah, ya Rasulullah, aya pedagang Cina tebih Gusti ngadon dagang ka dieu, ngobrol jeung abdi di negara Cina geus aya jelema nu bisa nyieun kertas. Kumaha Rasulullah? Dipanggillah salah seorang sahabat bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad ka dieu, muhun Gusti, wayahna anjeun perangkat ka negeri Cina. Bade naon Gusti? Pelajari kumaha carana nyieun kertas. Dua sahabat Rasul berangkat. Sayyid Ja'far dan Abi Waqqas sampailah ke satu provinsi Cina, yaitu Guangzhou Cina. Di Guangzhou Cina ternyata lain belajar nyieun kertas, nyebarkan Islam. Akhirnya Islam menjadi kuat di provinsi Cina, yaitu di Guangzhou. Lahirlah pejuang-pejuang Islam Cina, dan salah satunya adalah salah seorang panglima bintang 4. Orang Cina, pejuang Cina masuk Islam dan menyebarkan Islam. Siapa beliau? Laksamana Cheng Ho. Laksamana Cheng Ho di Guangzhou menyebarkan Islam lewat laut, sampailah ke Indonesia, clok di Semarang. Nyieun masjid di Semarang, nyieun musola, guha tempat tirakatna aya. Ayeuna diabadikeun, dijieunkeun patungna di Semarang. Panglima Cheng Ho di Semarang eta. Cuma di sekeliling luarnya ditutup ku pihara-pihara Kongucu. Padahal di jerona aya patilasan Panglima Cheng Ho. Di Panglima Cheng Ho punya pengawal salah seorang pemuda muslim yang ahli bela diri kungfu. Saha ngaranna? Eta ngaranna pemuda Cina jago kungfu muslim adalah Ridwan Faisal Hung, salah seorang pendekar kungfu Islam. Ngebentengan Panglima Cheng Ho, belajar berjuang kemana-mana nyebarkan Islam. Akhirnya direbut eta cerita ke orang-orang komunis Cina, dijadikan film sabab jadi duit. Laku filmna kemana-mana, aing ge neuleu dina TV. Wan Fai Hung ngan dina ceritana memeh gelut mabok heula Jackie Chan. Jackie Chan. Wan Fai Hung. Siapa Wan Fai Hung? Ridwan Faisal Hung ngaran asli nak.
ngan diputar balikin ku sutradara komunis Cina sabab hayang jadi duit. Lamun disebutkan sejarah aslina bahwa eta Islam, takut mereka di Cina semuanya akan masuk Islam. Makana ku ayana makom sahabat Rasulullah di Guangzhou nyaeta Sayyid Abi Waqqas, Sa'd bin Abi Waqqas, makomna ayana di Cina, wafat di Cina. Menek dikaitkan jeng salah sahiji hadis Rasulullah, utlubul ilma walau bisin, carilah ilmu sampai ke negeri Cina. Mungkin faktor nuka hiji soksana jan jauh nungarana ilmu wajib dipilari. Nuka dua, faktor kedua eta hadis, sabab di Cina ayam makom sahabatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta teh hikmah tina hijrah Nabi Muhammad. Islam menyebar kemana-mana sampai ke Surade. Eta hikmah tina hijrahna Nabi. Mekah ge mampu direbut ku Kangjeng Nabi. Alhamdulillah. Jadi hijrahna Nabi ti Mekah ka Madinah lain sieun ku Abu Jahal, lain atau make pindah. Strategi nu diatur ku Allah. Jeng memang kebenaran sate acan hijrah aya ancaman-ancaman ka Rasulullah ti Abu Jahal jeng Quraisy Mekah. Sehingga diabadikeun ku Allah dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wallahu a'lam bimuradih. Tatkala kafir Quraisy Mekah rek nyin tipu daya karena perjuangan Nabi Muhammad, tapi tipu daya kafir Quraisy Mekah kabeh digagalkeun ku Gusti Allah. Naon tipu daya kafir Quraisy? Arek ngamenjarakeun Nabi, arek ngabunuh Nabi, arek ngusir Kangjeng Nabi. Sadayana digagalkeun ku Gusti Allah, malah Allah ngabales karena tipu daya Quraisy Mekah. Wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Ayah riwayat cerita Abu Jahal ngumpulkan tokoh-tokoh Quraisy Mekah. Dikumpulkan hiji gedung pertemuan ngarana Darun Nadwa. Jika Abu Jahal ngahaja anjen dikumpulkan, kaula rek menta petunjuk pendapat kumacarana ngeureunan dakwah Muhammad. Anu ngacung, kaula, naon? Tangkap Muhammad ka imahna, asupkeun ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum, engke ge maot kalaparan di penjara. Cek Abu Jahal cocok ieu. Ketika rek diterima ku Abu Jahal, di tengah-tengah riungan aya aki-aki protes. Teu satuju. Kunaon bah teu satuju? Pikir ku araranjeun. Lamun aya Muhammad ditangkap ka imahna, asupkeun ka penjara, tong dibere dahar, tong dibere nginum dengan harapan maot kalaparan di penjara. Hei, araranjeun kabeh nyaho nu ngaranna Muhammad teu aneh ku lapar sabab Muhammad tukang puasa. Cuk Abu Jahal bener oge aki-aki. Usulan pertama ditolak. Sadin usul, kaula kumaha? Tangkap Muhammad ka imahna, taekeun awakna kana tonggong kuda, talian sing pageuh, kudana bawa ka leuweung, tinggalkeun di leuweung. Engke ge maot didahar ku sato hewan baralak. Cek Abu Jahal, da ieu kitu ieu cara kieu. Begitu rek ditarima, eta aki-aki ngatung deui. Teu satuju. Cek Abu Jahal, tadi ge bener alasanana ieu aki-aki. Nah, make setuju bah. Pikir ku araranjeun. Lamun ayeuna Muhammad ditewak di talian kana tonggong kuda, kudana dibawa ka leuweung ditinggalkeun supaya maot tidak harsa satoan. Mending lamun geus ditinggalkeun di leuweung aya sato nu daratang. Kumaha lamun geus ditinggalkeun ku urang aya jelema nu ngaliwat ka leuweung. Muhammad ditulungan, Muhammad salamet. Hati-hati bisa balik nyerang ka urang. Cuk Abu Jahal cerdas deui wae. Saeta aki-aki iblis nu nyarupakeun aki-aki. Atuh wajar ngariung jeung Abu Jahal sabab iblis, Abu Jahal, Abu Lahab, CS berat. Hayu cek Abu Jahal, aing geus kumaha tuh bah carana? Aki-aki usul, kieu bae. Kumpulkeun para pemuda Quraisy Mekah, bere pedang hiji ewang saembarakeun. Sing sanu mampu ngabunuh Muhammad peuting ayeuna, maka hadiahna 100 ekor unta. Cek Abu Jahal, daekeun moal pemudana, pasti daekeun. Bisa terdaikan ngabunuh sabab nu dibunuhna eta Muhammad, pasti daikan
Nah, sabab nu ditempel ku pemuda urang lain sah nu rek dibunuh, tapi hadiah 100 ekor unta. Ternyata begitu diumumkan ngapring, para pemuda Quraisy Mekah daftar menjadi pembunuh bayaran. Peuting ngabring ngepung bumi Rasulullah anu alit. Rasul dilebet duaan sareng Sayyidina Ali. Allah tidak membiarkan kekasihnya dianiaya. Allah ngutus malaikat Jibril supaya ngabimbing Rasulullah. Jibril lungsur, aya naon Jibril? Ya Rasulullah, anjeun kudu kaluar ninggalkeun imah, kaula nu ngabimbing. Sabab pemuda Quraisy Mekah nyarekel pedang di luar tos ngepung ieu bumi rek ngabunuh anjeun. Saur Rasul Jibril, kaula teu sorangan, kaula jeung Ali. Ali ajakan ulah. Saur malaikat Jibril, Ali tinggalkeun bae di dieu. Seolah-olah Sayyidina Ali rek diparabkeun eta ka pemuda Quraisy. Saur Rasul, kaula rek nyarita heula atuh ka Ali, mangga. Ali, Jibril mayun ka kaula rek ngabimbing kaula kaluar ti imah, sabab di luar geus dikepung ke pemuda barawa pedang rek ngabunuh kaula. Ngan anjeun moal diajak. Siap anjeun yang hareupan sorangan di dieu. Kumaha jawaban Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, silakan kau keluar malam ini dengan Jibril. Jangan khawatirkan Ali. Kalau seandainya Ali mati malam ini dikeroyok pemuda Quraisy Mekah, jangan khawatir ya Rasulullah. Percayalah, nanti di belakangmu akan muncul beribu-ribu Ali yang siap membela agamamu ya Rasulullah. Subhanallah. Tah kitu pemuda Islam teh, santri teh kitu ngabelaan guru, kiai, ulama. Seperti Sayyidina Ali. Makanya Sayyidina Ali dipuji, la fata illa aliyya wala sayfa illa Zulfikar. Tidak ada pemuda sehebat Ali dan tidak ada pedang sehebat Zulfikar. Santri dengekeun ngawal guru ceramah mapai galengan sawah. Ulah guru, ulah kiai nu ngajinjing kardus. Santri. Kardusna 5. Panitia dengekeun, biasanya eta kardus 5 eta biasanya. Cici, kita harus saling mengingatkan. Tawasau bil haq. Santri opat ngajing kardus, kiai ge hiji. Bapak galengan sawah balik muludan. Di galengan sawah preman mabok. Kiai kardus. Goblok dan maboknya ho si kardus. Pasti eusina teh bakak. Tah eta panitia dengekeun. Cicing resiko berat balik ceramah teu babawaan sok ribut jeung pamajikan di imah dipitah aing aja pajarkeun jalan-jalan ceramah neng ceramah geuning teu mah berkat panitiana pohon terus mah capek datang ke imah ribut jeung pamajikan maka nanti harita jadi peringatan. Daripada balik ngaji capek dan tak kaimah ribut yang pamajikan, mending ribut yang panitia demi kardus. Terima kasih atas dukungannya. Kacau. Ya Allah, ya Rabbana, santri guruna dipegat ku preman, santri nu maju hebat asari nalik itu yai mundur. Abdi nu maju. Gagah santri. Coba-coba sia noel ka guru aing. Ampura. Aing nu males noel sia. Tu guru ribut. Patuel-tuel bae. Kacau santri. Reman mabok. Ore da bareng ka aing kan. Jeung santri. Ulah coba-coba maju. Sia maju salengkah. Aing lompat 5 lengkah. Atau ucing-ucingan eta. Tapi leuheung eta nya ngareupan kana. Ieu mah lain. Guru dihadang ku preman, santrina kabur kabeh. Berkat kiai dibawa balik. Cek barudak santrina, itu kiai tinggalin, terbeah diperkosa ge heuh bae. Eta santri tolol kitu ngaranna. Ih, amit-amit ae. Tumbuh nama kiai dikekesek ku preman. Digelengan sawah.
kardus direbut ku preman. Kiai bobo lokot kulutak. Tapi kiai seri. Bungah wae eta kiai. Naon sababna nempo kantong amplop salamet. Kop teuing berkat ku sia bawa. Tempo amplop. Yes, salamet. Begitu nepi ka kobong eta kardus nu opat dibawa kabur ti heula geus bararejan kabeh. Atuh santrina sero kabeh eta mah. Siap santri ngabelan guru siap. Loba santri di Jambang mah alhamdulillah. Loba calon-calon ulama amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya Allah ya Rabbal. Ye bata sadina. Silakan ya Rasulullah keluar. Saur malaikat Jibril Gusti Ali piwarangan tosan we ka kamar Gusti. Maka saur Rasulullah Ali lebetan kamar kaula ku anjeun. Titip sorban kaula nu hejo ieu pake selimut ku anjeun. Rasul sehari-hari ngaos sorban hejo. Dititipkeun ka Sayyidina Ali pake selimut. Sayyidina Ali masuk kamar Rasulullah di ruangan tamu. Saur Rasulullah Jibril ayeuna kumaha? Memeh panto dibuka Gusti nyandak heula taneuh ngebul sakeupeulan panangan. Rasulullah pemimpin besar, pemimpin dunia. Tapi Rasulullah SAW rumahna, imahna, lantainya lain marmer, lain granit, lain keramik, lain. Tapi tanah ngebul. Sederhana na Kangjeng Nabi Muhammad. Nyandak Rasul tanah sakepulan, kumahakan ya Jibril tanah. Aoskan surah Yasin. Rasul ngaoskan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunthira qauman ma unthira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqan فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون sampai kalimat la yubsirun saur malaikat Jibril Gusti lemparkeun eta taneuh lewat lubang jendela dilemparkeun ku Rasul ngadadak angin datang mawa eta taneuh kaluar kabeh pemuda Quraisy Mekah ngadaradak jadi patung kasirep sing galoler. Saur Jibril Gusti buka panto mangga dibuka panto sing galoler nyarkal pedang Jibril ieu saha ieu pemuda Quraisy Mekah anu bade ngabunuh salira ieu kunaon sing galoler Jibril pingsan Jibril cagerkeun deui Rasul Jibril kaget ya Rasulullah kumulia-mulia teuing akhlak salira jelema rek ngabunuh rek dolim teu walakaya Rasul karunya urang kitu teu umatna tak eta bedana teh mun sasep mubarok wal kitu sing galoler cokelan poe ngirungna hiji-hiji hakan lebol sabab urang ngaboga sifat eta masalahna. Aya dendam dina hate urang, leres teh. Rasul mah aya. Jibril karunya cageurkeun deui. Urang mah lain. Pasti we di korongan bibirna hees. Mungpeung pingsan. Urang ngaboga adat hutang uyah. Bayar ka warung. Batur koret. Tah eta cek salakina nyai urang boga rambutan kadahar kurang kabeh henteu daripada baruruk meni eungkeutan sok bagikeun ka tatangga pan urang baru-baru ka tatangga jeung dulur ge sok teu akur bener teh pemeh ka batur eta dulur urang heula tah hareupeun imah urang eta tatangga tapi dulur urang bere dua beungkeut mah nu mana kang eta imah hareupeun urang dulur eta sori meni nyuri dia lebih wirna ge sori akang mati sadar oh uga ingah ngesodakoh ge sadar
tapi mikir Kang, deleleleun deleleun heula eta jelema teh pan sok sarejan dulur ai bogana naon koret para inget ka urang ayeuna urang kudu barang bere ka manehna sori aya nu kitu di dieu geus teu kudu luak lieuk geus beda mencurigakan ya beungeut teh tukang dendam ka dulur hey meme kemana-mana jeung dulur heula akur meme jeung nu jauh jeung nu deukeut heula akur. Pangabutu mah ngadadak, maaf lain minta tulung kanu jauh kanu deket. Bener teh? Sing jadi motivasi muharaman ieu maaf. Memeh muharaman ieu terjadi urang loba musuh, balik ieu muharaman jadi loba dulur. Amin. Jadi kan moto pikeun masyarakat Citariti, dulur sarebu saeutik teuing, musuh hiji loba teuing. Nikmat lamun hirup kitu. Siap. Dan nikmat jeung akur jeung tatangga hareupeun gigireun akur urang kaluar rek ka pasar kareke kaluar tina panto tatangga hareupeun urang nongtot negor eceu ka mana meni rapi ka pasar nyai sasalaman heula ai akur mah ngeunah jeung tatangga leumpang belah dia negor eceu ka mana ka pasar sasalaman heula nuti jauh nempokeun eceu ka mana bade ka pasar ieu atuh eceu ka dieu heula sasalaman teu karasa tadi narik naik ojek nyaho nepi ka pasar euy saya eta mah sasalaman wae pan lumayan ongkos salamet ngan cokor bare leumpang. Ayo akur mah meningeuna beres balanja nuan ojek liwat eueuh motor liwat tatanggana deui wae eceu teh acan uwi nuju ngantos ojek ujang kaleresan abdi bade uwi ayo dianter ku abdi mangga ih nikmat beres mending loba dul daripada loba mus pan saur nabi Islam jeung Islam teh ibarat hiji awak sapapait sama manis leres teu. Tatangga bunga milu, tatangga sedih milu, diajar gitu. Siap? Ibarat awak cik nabi, bunga-bunga sarerea nyeri-nyeri sarerea contoh. Ditajong indung suku karena batu beletak nepi ka bareuh. Nu pangeulan ari weh saha? Tatangga jauh, nu cina kana bade dihanap. Tak, pangeulanna monyong sih. Cek leungeun kunaon wir cek bibir indung suku ditajong karunya leungeun turun mencetan pangripuhna sieu mah mencetan irung simpati teu babantu oge milu nyengir nahan nyeri ngariwet panon milu ceuri kuntu milu kakareket ceuli milu beureum teu kuat rasa nyeri nu teu disangka bujur tulang bengkok diomekeun teu kuat nahan kanyari berat bret brot gogoakan kompak kabeh kompak henteu aya hiji nu teu pipilueun cuek si eta mah molor we di jero teuing si eta mah teu pipilueun ngarengkol damang we si eta inung suku cilaka leungeun pak pikpeng pencetan panon ceurik irung nyengir bibir monyong huntu kekereket bujur prat pret prot si eta mah apatis masa bodoan eta teh cirina jelema licik si eta mah licik teh kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea make kudu neang penghulu amil naib kudu aya make kudu dianter ku tatangga salalemur mun seta aya kahayang ih najis aya mantak kece lamun kebalik ngajib di imah pangih leyak seta balik licik mun aya kahayang teh kudu resmi kudu make surat di penghulu SIM STNK BPKB naon SIM surat izin menyolok nomor 2 STNK surat tanda nurunkeun kolor aya kumplit
Luka tilu, BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Si eta lah mungkin saya kahyang, ih najis sebel, sebel deh. Taknya balik mun pagi aja cekek-cekeknya. Ayah di dia nukitu. Si eta. Siap kompak, siap. Citariti siap kompak. Siap bersatu. Moto Citariti. Dulur sarebu seetik teing musuh hiji loba teing. Nikmat hirup gitu. Insya atau kudu hijrah urang genya. Daripada loba musuh mending loba dul duit. Duit yang dul yang duit. Kajang dulur. Bu hebat ya akhlak mulia Rasulullah henteu dendaman. Saur Jibril, Gusti, tekadah demutan engke ge darara mang deui. Leres Jibril, leres. Mangga gerak jalan. Rasul jalan menuju bubina Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tidinya duaan meluncur langsung ke Jabal Sur, jarak dari Abu Bakar Siddiq 4 kilo menuju Jabal Sur. Dugi ka Jabal Sur aya guha, maka Rasulullah lebet ka guha Jabal Sur sareng Abu Bakar Siddiq. Sabadana aya di lebet guha, Allah ngabales kana tipu daya Abu Jahal kafir Quraisy. Kucara naon? Kucara tipu daya Allah yang lebih dahsyat. Dengan cara apa? Allah ngutus lancah. Lancah darara tangkapan to guha nyarieun ramat lancah. Ditutup lawang guha ku ramat lancah. Teu cukup lancah, Allah ngutus manuk Japati darara tangkapan lawang guha Sur. Eta manuk Japati nyarieun sayang. Jadi lamun ditinggali ti luar, moal percaya aya jalmi di lebet. Ieu nu disebut wallahu khairul makirin, dan Allah sebaik-baik yang membuat tipu daya. Singkat cerita, pemuda Abu Jahal kafir Quraisy Mekah sing korejat hararudang calageur deui marawa pedang ngalabrak bumina Rasulullah. Di tengah imah teh aya lebet ka kamar anu keur ngagoler make sorban hejo. Begitu rek dikadek Sayyidina Ali nu gugah, kaula Ali sing korejat pemuda Quraisy Mekah, sabab Sayyidina Ali tergedal galak. Ngan rumah saloba dikeroyok Sayyidina Ali, henteu ngalaman teu nepi ka dibunuh, disiksa Sayyidina Ali bisi jadi penghalang, ditalian hidina hiji tiang, dilebet kamarna Kangjeng Nabi Muhammad. Cik Abu Jahal ieu geus kabur, urang susul. Eueuh di tempat panyumputan nu sunyi ti dieu iwal ti Jabal Sur. Begitu naik ka Jabal Sur aya guha. Cik Abu Jahal pasti di jero guha ieu Muhammad nyumputna. Memang leres dilebet aya Rasul jeung Abu Bakar Siddiq. Kan cik pemuda Quraisy Mekah rek asup lewat mana lawangna kahalangan ku ramat lancah. Cik Abu Jahal berarti eueuh jelemaan di dieu. Berarti can kasaba, can katincak. Geus tinggalkeun karake lima lengkah dina hiji riwayat nyarioskeun Abu Jahal jeung Quraisy Mekah teu jadi berangkat gara-gara nguping suara cak-cak aya di jero guha. Cik Abu Jahal aya cak-cak di sada. Tanda naon? Berarti aya penghuni di jero. Heurek lewat mana? Jang ngabuktikeun nyokot batu, nyanak batu dilempar kana lawang guha. Sep. Kena kana dahi, kana taar Kangjeng Nabi Muhammad SAW sampai keluar darah. Rasul nahan rasa nyeri, ampirek ngagoak saur Abu Bakar, ngegelam bayi Rasulullah. Nahan ka nyeri. Abu Bakar Siddiq tetega, rek luncat ngalabrak keluar, ditahan ku Rasulullah. Gusti, tos keterlaluan, ya pemuda Quraisy Mekah, nyilakakeun Gusti. Kuma jawaban Rasulullah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kalah ngadoakeun sae. Sabarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pantes atuh. Begitu Abu Bakar Siddiq sareng Rasul ngarasa nyaman, Abu Jahal sing laleos ninggalkeun eta guha da teu aya suara jalmi. Saur Rasul, Abu Bakar, naon sababna pemuda Quraisy Mekah mabetkeun batu aya suara cak-cak Gusti? Di mana? Eta dina atap lalangit guha. Kumaha saur Rasulullah? Paehan ku anjeun. Teu dinya meunang mimiti aya nu nyebutkeun sunat maehan cak-cak. Urang keur leutik ning dititah ku indung bawa karet ka kamar emak nyepretan cak-cak. Sunat malam Jumaah maehan cak-cak.
ditanyakan ke emak sunat di mana mak tadi tuna cuma ternyata sejarah mak. Si horeng engkep tengah peting malam Jumat di kamar rek aya penghuni mak jeung bapak rek main kerambol duaan meureun. mingkin wengi karasa sunyi di Jabal Sur. Abu Bakar Siddiq teperem tunuh ngarasa leungit naon sababna aya kaajaiban semakin malam di guha eta lain poek tapi ngadadak caang di mana eta cahaya dina wajah Kangjeng Nabi Muhammad. Masya Allah, Rasul anu ngantuk tunduh. Abu Bakar kaulama tunduh hayang sare, mangga Gusti ping-ping abdi jantenkeun bantal. Rasul ngagoler dina ping-ping Abu Bakar Siddiq. Inilah hebatnya Abu Bakar Siddiq menamari Rasulullah. Puas ningali wajah Rasul secara deket. Wa muhayyan kasyamsi. Allah. Bar janji sok maraca tara di dieu. Apa urang bisi Wahabi ya. Wa muhayyan kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun gharra sallu alaihi. Da baheula mah aing di lemur usala reot ge bar janji wae tiap malam Jumaah ayeuna geus eueuh nu beuki ayeuna mah ngadon pagede-gede masjid pamewah-mewah malam Jumaah sepi tina bar janji baheula mah musala reot tina bilik panggung handapna kula rame make speaker barican aya listrik ke dicangan ku patromak ngan eta ampli speaker satrumna make aki mikna gele nu kieu baheula mah buleud dibungkus ku lawon dibengket ku karet dijibrug mik teh berbagai macam dejigong tertampung. Malam Jumaah rame baheula mah di musala bari reot ge hafidzal ilahu karamatan li muham aba tarokus yusibuhum min adami wa ila saratun saranurun nubuwati fi azariri gurarihimul bahiyyah wa badru badruhu fi jabini jaddihi abdil muttalibi wa banihi abdillah addirillahumma qabrul karim bi'arfin syadiyim min salatin wa taslim Allahumma salli sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad isfa'lana ya Rasulullah. Baheula malam Jumaah rame bar janji di paseren-seren pan urang make leutik badeur. Na musala masjid miliaran malam Jumat dekat denge marhaba. Aki-aki we tiluan geus bara rongkok daripada sepi di masjid trio kuek-kuek. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam daripada sepi untungnya ya aki-aki ngarti tiluan. Saurang nu aktif mana dua mana batuk we baking vokal nana. Ya Nabi jalan. Der tatangga masjid eta imah nyetel kaset lagu Sunda. Nyaho aki-aki keur marhaba. Atu aki-aki sing haruleng di masjid ngadenge lagu da Sunda ka harti. Jahag di dieu. Aki-aki jadi areureun disangka na titah areureun geus nepi ka dieu tutupkeun bar janjina ku aki-aki carita cinta nu urang
segeru kaki-aki marah rewek di masjid. Da inget ka pamajikan geus paraeh kabeh. Jik ka kidul budabat lalumpatan. Jik ka kaler kulon wetan moal nyaram sing haruleng aki-aki di jalan. Ieu ka mana nu bener lumpat. Geus teu aya kakaitan antara urang duaan lain anjeun lain engkang urang geus lain laina lain ulah ceuk aing ge ti dieu mimitin tong di Nini ge maksakeun. Giliran marhaba mah eueus. Ya Allah. Baheula mah imah sederhana, panggung dicangan ku lentera malam Jumaah ngaliwat magrib nepi ka isya teukeueung. Imah belah ditu kadenge. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarokal ladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Imah belah ditu. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Imah belah ditu. Allahumma sholli sholatan kamilata wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Imah belah ditu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Imah sederhana, malaikat rahmat betah sabab nu geus sianana keur areling ka Allah. Aina imah pamewah-mewah malam Jumaah geus teu kadenge Yasin-Yasin aja. Bener? Suara jurik nu kadenge. Imah belah ditu Indosiar. Imah belah dieu Idol. Akina mamaksakeun di kamar dikir la ilaha illallah la ilaha illallah incuna nyetel TV cek akina asaku genah ya dikir akina ngiring goblok baheula mah ya Allah urang keur laleutik nepi ka remaja teu eureun teu jauh ti musala bener Pak magrib be pinuh ku urang di musala masyaallah ari nit ka musala teh ti jam 4:30 geus ngabring barang mawa minyak tanah 2 liter heuh jang mayar ka kiai udunan ngaji teh minyak tanah lain jang meuleum imah kiai tolol asa ka mana wae ngomong teh udunan nyetorkeun heula minyak tanah ka kiai kopea samping tuna dina tepas musola nu panggung ulin heula gigireun musola aya kebon garung budak awewe main yeye nu karet disambung-sambung aing sok mimilu baheula budak lalaki main gatrik teu katakol gandong baheula nu saware main kaleci poces baheula 20 menit ka magrib ka kiai datang jang neng kacarai wudu geura pupujian deur ka kula handapeun musala wararudu terus nararek ka musala nyepitkeun setrum aki empli toana na tangkel peuteuy geus gepeng memeh magrib rame ku urang baheula keur budak pupujian kadenge memeh magrib lemur belah ditu Allah wujud kidam bangko haneuteun sora urang lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana ku urang rame baheula musala. Waktuna datang magrib ceuk kiai sep kokol beduk lupat kaluar kokol tina tangkal nangka menik koneng beduk kulit kebo ngeunah nakolna tuplak tung ting tung tung
baheula. Mereka muncrat aing nakol. Mik direbut ku aki-aki adat. Halo. Ah, modar. Untu beak. Der salat komat, urang ge bader. Cili seret panai salat. Dinding musala bilik. Kena aki-aki deket bilik, diseret ku aing. Borobas kejebur ka kula. Bubahar salat, lungan aki-aki telelep. Tah baruna aing memakan korban baheula. Beres wiridan ka juru musala nyarokot tuturutan bari kiaina galak lamun ngajar baheula mah lungun geus nyintruk encan sapu nyere jepret ih tapi eueuh nu pundung pantes didikan baheula perih tapi jara diperah eueuh nu pundung ku kiai galak bener Asep buka tuturutan alif alif ngodek deh kan siun baheula ba ba ta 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 sa salah jepret cewek aing benang aing sia mah kana sin eta mah ieu mah ta kuntu luhur tekenkeun kana tungtung letah ta sa salah jepret aing benang bayang ta ta ha balik aing buru-buru oh, daripada beak cili aing. Datang ka imah cek bapak kunaon saya cari Sintra kiai nama ke Sintra namanya saya jemput sa bapak nama da sia kadul sia ngerakin aing ditambahan menyaregi tambahan yang mewek di kebon awi sorangan baheula mah kiai galak kolot-kolot muridna ngadukung ka kiai matak berhasil ayo nama kiai galak budak cerik di sintruk balik ke imah cek bapak anak kena cerik sintruk pok ya ini galak eren eren atau mungkin goblok gue tak budak leh ngeren ken tanu laporan ke aparat kiai asup penjara melanggar HAM nyintruk budak asup kena berita seorang kiai masuk penjara gara-gara nyintruk santri telucu aing kasusna baheula mah didikan perih tapi jara diperah tah iya hasil-hasil para kiai didikan baheula alhamdulillah subuh ge pinuh ku barudak da beres ngaji pan teu balik urang mah sarare di musala cik bapa heug sarare ulah hareureuy teuing supaya subuh kahudangkeun bener. Ayeuna mah budak geus teu wauh jeung masjid. Maaf. Budak umur 17 tahun geus pikun ayeuna mah. Geus teu nyopan to masjid-masjid acan. Batur ka salat magrib, panto masjid terbuka, budak di jalan leumpang. Oh, magrib. Bablas sugan terek eureun. Pikun. Loba di dieu nu kitu. Puguh ti dieu mimitina. Hijrah, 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 siap hijrah, siap. Pinuhan masjid insya Allah. Bu. Bu. Eta pemuda Quraisy Mekah, sanggeus nama bet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kala luar ti Jabal Sur, Rasul ngerasa aman, akhirnya berhasil Rasulullah tidur di atas paha Abu Bakar Siddiq. Mingkin peuting, mingkin caang di jero guha. Cahaya bijil tina wajah Kangjeng Nabi Muhammad. Sabab Nabi Muhammad mati na cahaya. Sancan Allah nyiptakeun makhluk-makhlukna nu tipayun ku Allah dicipta adalah nur. Allah nyiptakeun nur, ngadamel nur pertama kali. Allah ngadauh, "Ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad." Hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Santos nyiptakeun nur Muhammad
nembe Allah nyiptakeun arasy, Lauhil Mahfud, kolam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika menciptakan kolam, ngadamel kolam, Allah ngadauh, ya kolam, uktub, he kolam, tulis kuanjin. Saur kolam, nulis naon abdi gusti, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Terus ditulis ku kolam ti payung. Subhanallah. Pantas namina Muhammad, mim ha mim dal Muhammad. Mim yang pertama maujudul khalaiq bisababi. Ayakna sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad. Hakna Muhammad hayatul khalaiq bisababi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Mimna nu tengah Muhammad mautul khalaik bisababi, maut nasa kabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Dalna dukhulul khalaik la jannah bisababi, asubna hamba Allah ka surga sabab Allah mempersilahkan Rasul yang masuk surga duluan. Yakin nu hadir di dieu niat ngagungkeun Allah jeung Rasulna, urang engke aya di pengkeureun Rasul lebet ka surga. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing dikabul. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Mungkin peting, mungkin caang Abu Bakar Siddiq leungit ka cape, leungit ka tunduh, malah betah ningalikeun wajah Rasulullah. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghani, anta misbahu suduri. Anta syamsun, kau bagikan matahari, you are the sun. Anta badrun, kau bagikan rembulan, you are the moon. Sakit gitu nak ngapal ke? Caang bagikan matahari. Kerjong-jong-jong-jong Abu Bakar netep keindahan wajah Rasulullah logodor orai di luar guha, asup kajero guha, bulu orai manco ngangkat ngadeketan wajah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq kaget rek ngorejat sieun ngaganggu Rasul nuju tibra ebog. Teu ngorejat orai ngabahayakeun. Akhirna ditajong ku sabeulah sampean Abu Bakar Siddiq. Ketika eta orai ditajong keuna mah henteu, oraina macok kana dampal sampean Abu Bakar Siddiq. Perah orai asup kana awak Abu Bakar Siddiq. Karasa nyeri rek ngagoak sieun gugah Rasulullah kaganggu, teu ngagoak perah geus mikin asup kana awak. Ahina Abu Bakar Siddiq ngegel lambai bari nahan nyeri nangis. Nyurucut cai soca Abu Bakar Siddiq ngecrak rag-rag kana damis Kangjeng Nabi Muhammad. Rasul gugah ieu naon karasa tiis kana damis. Begitu brai bentak ningali wajah Abu Bakar Siddiq sepa teu aya getihan. Rasul ngorejat, aya naon Abu Bakar? Siga nu nyeri anjeun, gusti eta orai caket badan salira rek macok ku abdi ditajong malah macok ka abdi, abdi keuna ku perah orai, gebahkeun gusti oraina. Sa Rasulullah, geun bae orai mah suku anjeun angkat. Diangkat tilas pacokan eta orai ku Rasulullah diciduhan. Begitu ciduh Rasul nempel kana dampal sampean Abu Bakar Siddiq tina tilas pacokan orai, si perah orai ngadadak kaluar sadayana. Perah orai eleh ku ciduhna Kangjeng Nabi Muhammad. Gusti eta oraina anjeun jag-jag deui. Tos teu nyeri deui gusti, alhamdulillah.
cek Rasul Abu Bakar orang ieu ulah digebahkeun. Kunaon kitu Gusti? Bie Jibril ngawartosan ka kaula eta orai keur kukurilingan di luar guha ningali di jero caang eta orai asup ka jero ngadeketan wajah kaula sabab cek malaikat Jibril eta orai betah ningali wajah kaula lain rek macok orai betah ningali wajah Rasulullah ieu nu diarep-arep ku urang ka yaumil mahsyar. Ketika Rasul ngagero ummati maju urang ya Allah ya Rasulullah. Disitulah kita bisa melihat keindahan wajah Nabi Muhammad. Hayang digero ku Nabi. Sini kabul. Sini rajin ngaji. Rajin dikir. Rajin sholawat. Amin amal sih anu bener. Amin. Muka imah molor. Nih hebatnya wajah Nabi Muhammad. Tidinya merenan asal usul na ayah ngajampe make ciduh tidinya. Upan hari kesok kaya nuta tambah kakiai leres deh. Tanya kakiai gimana mimitin eta nyiduhan cai? Oh tidih itu na. Ketima aktif itu apalkan sejarah. Waalaikum jai, waalaikumsalam. Ayo kang, budak tegering di rumah sakit nusa minggu kamari canakui dah teroba-roba tecager-cager atau pankuring lain dokter ayo nang kan dia badannya bukan cahaya doa ti kiai sugan we didoakan ku kiai dijabah budak cager deh atau kan dari mana cahaya ini kiai sangarana pepen bin ohim. Sumailah wajah syahdih Kepen bin Ohim. Allahumma syfi'lahu bisyifai kawadari lukudah syifan anjilan bihaqil qura'an bin azim syahdih. Ya syafi'al amrad, ya syafi'al amrad, ya syafi'al usus syafi'lah musyri Kepen bin Ohim. Allahumma syfi'lahu bisyifai kawadari. Wah! Depan aing praktek ngajampe. Cek kiai. Inumkeun sebagian ka budak, nu sebagian dicaina kompreskeun, mudah-mudahan diijabah ku Allah. Nuhun kiai abdi tos ka ditu ka dieu nyareat, sugan diijabah doa kiai. Amin. Bade pamit abdi kiai. Mangga. Ieu mah alah kadar kiai, kanggo mese rokok ulah kikituan. Lain tadi. Semah balik, kiai asup ka kamar, dibuka eta amplop 2.500. Si goblok. Cek kiai lamun nyaos kieu mah jeung reuhakna ku aing. Sing garok. Jadi kiai mah kudu ikhlas. Kiai teh jelema lain tong ngeret. Jabat teu digaji. Aya gaji kiai di negara. Eueuh. Mata kaki itu ngomong ikhlas teu digaji ku negara, ikhlas ngajar masyarakat supaya ngarti kana agama. Bener. Sedengkeun nu diamanatkeun ku Wage Rudolf Supratman nu nyiptakeun lagu Indonesia Raya, lamun hayang jaya Indonesia, nu kudu dibangun pangheulana adalah jiwa, baru fisik, baru badan. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk in tu dua. Buru aing cangkeul. Bangunlah. Baru bangunlah. Maksudnya apa? Bangun imannya. Bangun jiwanya, bangun moralnya, lalu bangun fisik.
Maksudnya naon iman heula nu kudu dibangun. Saha nu ngabangun iman? Para kiai, para ustad doa di lembur. Digaji teu? Tah. Tong ngomong ikhlas. Sok aya kiai minta udunan ka santrina sabulan 5.000, 50.000. Wajar. Jang mayar list. Pira kudu kiai deui nu mayar listrik? Yus mere ilmu, kiai mere listrik, sekalian perkosa aku sia. Japa kiai na ahli hisap. Ahli hisap. Rokok. Sohibul asbak. CS asbak. Sebab dalilna kuat kiai. La ududa illa ma'a ududin. Teu sampurna udud kecuali jeung jelema nu mawa udud. Bisa nyongcong. Nyanyo beak udud batur. Ya iyalah. Ulah diganggu gugat. Soeh dalilna soeh. Lain soeh, soeh. Sumbal ngopi ba'dad dahari aula wal qahin wa syamsu in barisila. Terus ngopi ba'da dahar aula leuwih utama. Bari ngopi bari aji samsu pek bari sila. Soe. Ya Allah. 20.000 gede tuing, atuh wajar we, jang bayar listrik, jang beli rokok kiai karunya. Ya ba, eta ustad depan anakna loba. Gawe henteu, digaji henteu ari anak rendah. Kumaha marabanana? Dangaran lagi ustad, nah ustad usaha tara anak deres. Wajar butuh doa. Ih. Ustad ge jelema normal butuh doa. Ai kieu mah doa he nani titin he tah doa. Yuyun, ayo cuma doa, omah, omah dulu. Duit maki he. Ih, tegawul. Kiai gejel mah butuh doa. Ejeng, tak kumplit. Doa butuh duit. Ya iyalah. Nggak ada yang gratis. Atun ya bit duit. Wama bit duit sakit. Atun ya bit duit gusit. Atun ya bil pulus. Mabi pulus mampus. Adunya bibulus lulus. Atuh eueuh nu gratis eueuh. Nepi ka ngaheujeun-ngaheujeun di WC umum mayar. Terminal Surade aing pernah tah. Ngaheujeun aing 2 menit. Kaluar teu mayar digorowokeun ku nu jaga. Haji pelit, astagfirullah. Pasti kaing ye jelema. Kunaon Mang? Bayar ji meni teu wae. Atuh aing teh nya sia di dinya. Sabaraha 2.000 ji tah 5.000 buru pulangan. Eueuh receh ji aing ngising deui. Daripada lapur mending ka jero deui. Ngahuleungan 2 menit. Yang syarat 2.000. Keluar di WC nya 1.000, lumayan 1.000. Eueuh receh ji kana hitutkeun pret 1.000an. Bebea kana aing di WC. Bayar, bayar. Sabaraha? Di Surade 2.000. Berarti sarua di Karawang ge 2.000 keneh. Kita pertahankan. Jangan sampai ada kenaikan harga modal. Modal tetap 2.000. Aya kenaikan aing demo ke Jakarta. Turunkan harga gising. Viral ta demo. Ibu-ibu di dieu mari lu demo nanya. Moro baligo gambar tai. Ya Allah. Bayar. Bayar, bayar. Bu. Ya iya jelema. Ustad ge jelema butuh duit. Duit ah, duit ah.
doa butuh duit. Aduh, datu buka duit menyiksa ibu rumah tangga, datu buka duit salaki sok si hayok tengterem tuh salaki datu buka duit ngadengi harga nararek pan biwir pamajikan marilu naik tung keripit ahai tulang bawang beri nyungcung datu ga belaga duit kasalaki ngajak perang mun salaki duit na carang kasalaki wung wung wang wang di dapur meni trong kring krang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari gutak di takbirit ngabibita sayang berit dengekan ibu-ibu jagalah suami jangan kau sakiti ridonya suami ridonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka kutang jeng samping asongken bujur jeng ping-ping mun salaki hayang nyandung wayah nakudu didukung tapi bisa diembung-embung dan ngora ngeus melendung. Cicing, dulu masak, bapak-bapak, tong melototan ai. Cek ibu-ibu, salaki cek genjuring. Bu, singgah rampang rizkin aja yang bakal ibadah. Amin ya Allah ya Rabban. Kembali di kena riwayat, 3 hari 3 malam Rasulullah di Jabal Sur, tuangan leeten, selalu dikirim ku putrina Abu Bakar Siddiq, nyaita Siti Asma radhiyallahu anha binti Abu Bakar Siddiq. Kesian di payahan kukures Mekah, Siti Asma unggal tengah wengi jalan 4 km naik ke Jabal Sur nyanak tuangan leeten saking cinta na ka Kangjeng Nabi Muhammad. Makomna di Ma'la, makana ayam makom di Ma'la beda batuna. Nu sejana batu digunukeun hiji anu dua, anu hiji dua. Siti Asma makomna dibentuk batuna seperti gambar lambang cinta, love. Lope batuna dibentuk itu ta Siti Asma eta eta naon ngabadikeun ka cinta ka deudeuh Siti Asma ka Kangjeng Nabi Muhammad eta teh kalangkungan pami ibu ka Mekah ziarah ka Ma'la bade ka ieu ka bapa terutama da ibu mah teu bisa asup di luar bapa lalaki nu bisa asup ka jero Ma'la ka pemakaman Ma'la Jannatul Ma'la bade ziarah ka Syekh Nawawi Al-Bantani eta kalangkungan makomna Siti Asma diabadikan. Itulah kehebatan cintanya Siti Asma kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da urang ge panrela jauh leumpang ka dieu gara-gara cinta ka Nabi. Lamun teu cinta ka Nabi moal ka dieu ieu. Leres teh. Mudah-mudahan cinta kita dibalas. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Bukan hanya sekedar ungkapan I love you, I love you. Pertanyakan, you love me? Lamun bener, yap me lu. Pahua, palap-lap. Mudah-mudahan cinta orang dibalas. Amin. Ya Allah, ya Rabban. Canggel untungnya. Ada cari bah, benar. Kosongnya, mubadir ya korsi. Ngenyodein korsi itu. Sangat ada lawo pala lawur ayo ngenyon gitu sebenarnya ceramah nuk jadi opat pantai gus ini kos nunggu artinya ngir pak bu pak tadinya mulai Rasulullah hijrah disamper ku para sahabat sahabat muhajirin menuju Makkah al-Mukarramah anu jaraknya 450 km disambut oleh sahabat-sahabat Nabi yang di Madinah yaitu sahabat Ansar anu mana ia bakal menang jaminan ti Allah bahwa sahabat Muhajirin sahabat Ansar menjadi tetangganya Nabi di surganya Allah. Alhamdulillah alhamdulillah naon atuh Asep hikmahna tina ieu perjalanan hijrah Nabi aya sababaraha hikmah jang urang hiji hikmahna hijrah Nabi
minal jahli ilal ilmi. Yuk urang ge hijrah tina bodo kana boga el. Ula jadi jelema bodo zolamun. Poek hirupna jelema bodo. Tak tingali guru-guru urang kuayana ilmu dimulyakeun ku Allah leres teh. Aya di dieu barudak di para santren geun aya. Seueur yakin di Surade mah paling mayoritas barudak nama rasantren bari sakola alhamdulillah. Mas santren bari sakol, ulah sakola bari mas santren. Eta tibali. Nu diutamakeun adalah masan bari sakola. Lamun sakola bari mas santren berarti mas santrena teu serius sambilan daripada henteu. Tapi lamun fokus nu ka hiji mas santren sambil sekolah. Nilai ilmu agama na bakal kumplit eta budak. Insya Allah. Nah makin pasantren ke nasib supaya ulah jadi jelma bodoh. Kuring yakin loba alumni pasantren ke orang Surade, orang Citariti bakal nantung jadi ulama-ulama Allah. Eh santri tong ragu ciri pasantren, kudu pede, percaya diri. Sok sarajan urang dihina, diledek, lah naon sama santren, moal boga ijazah, lamun teu boga ijazah moal bisa digawe, lamun teu boga gawe moal boga duit, lamun teu boga duit moal bisa dahar. Bisa aya kolot nu haneukeun ngahinakeun ilmu pasantren. Istighfar buru-buru tobat. Loba santri, lulusan pasantren, ulama-ulama urang teu boga gaji, tapi sawahna mah lega. Imahna gedong. Uring teu boga gawe. Alhamdulillah, mobil ngiridit. Kumulud ge lunas. Amin kitu. Leuweuh nu ngadukung ka imah. Gitu. Coba bangga ibu boga anak ilmuna hebat, ibadahna hebat. Lain saleh, luhureun ti saleh. Anak-anak urang jadi anak anu sabiq. Leuwih sukses ibadahna tinimbang indung bapana. Sabab aya didikan ilmu agama. Makana santri hei sing istiqomah hei. Sok sarajan urang diledek, dihina. Namun tetap urang istiqomah di pasantren, insyaallah dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Ayeuna diledek dihina. Tinggal ke saksian ku para santri. Di Indonesia tinggal jalma-jalma bararodo teu ngarti kana agama, mulai nyesel. Datang ka ulama sepuh geus taraya, kieu sepuh geus taraya, rek menta ilmu ibadah kasaha eta jelema bodo engke. Pasti ka santri-santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Subhanal yaum rijalul ghad. Santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Siap santri siap. Siap naon? Molor bae. Iyalah. Kudu jadi santri. Hayang manfaat ilmu santri anjeun hayang. Hayang teu. Buktikeun keur dikobong hikmah ka guru. Ulah nganyarikeun hate guru. Hati-hati. Sabab teu ujug-ujug anjeun jadi ulama, jadi kiai, jadi ustad lamun teu boga sanad, teu boga guru. Di mana? Di pasantren. Laulal istad laqala man syaa ma syaa. Jelema ngomong tanpa guru. Tanpa sanad ngaco ka dituna. Makana kudu boga guru. Mantak santri mah mulia sabab boga sanad saha guru di pasantren. Tapi coba-coba lamun ngahinakeun sanad, ngahinakeun guru, rek hirup di mana bae oge. Mas santren siap puluhan tahun lamun nganyerikeun hate guru, teu meunang rido guru, moal manfaat eta ilmu. Hayang manfaat ilmu santri hayang. Ulah mutuskeun silaturahmi kanu jadi guru. Tetapi hikmah kanu jadi guru, hormat kanu jadi guru. Kuna santri baheula jadi ulama, jadi kiai besar. Sabab santri baheula sok pinter ngabeuli hate guru. Baheula guru boga sawah, kadang-kadang rek macul, paculna eueuh di dapur, sahoreng geus dicokot ku santri. Nu nguruskeun sawah kiai teh eta we santri. Kiai baheula boga kebon lega teu nyaho melakna naon. Begitu di pasantren arek muludan cau ararasak. Ceuk kiai ka santri jang ieu cau pamere saha sanes pamasihan ama
di kebon ama, di pelakan ku abdi, geuning kaanggo muludan, kabeuli eta hate guru nuhun jang, sing mangfaat hirup maneh, eta ridho guru nu mau mangfaat. Kiai baheula kulahna galalede, teu nyahoeun aya lauk, da beak. Pansero na malolor di kobong. Iya rada curiga ya, ya mantan-mantan sero ya dina panggung ya. Sero? Ngalaman mantan komandan sero aing baheula. Jam 11 tengah peuting rek sare anak guru datang, anak kiai. Anak kiai ka kobong. Masep, urang. Enon ah. Lapar, ngaliwat. Ah, beasma aya ngan lauk daya kecerik. Kecerik itu boga rusak itu ayah kan weh bejat guys makasih pak buru kakulah gak kuring ada yakin jeng anak kiai anak guru berarti nu boga anak kula baru dah udang ke dah ngaliwat ah kak kobong ngajakan ngaliwat haru udang kuring digawean ya ku anak guru tengah peting kita turun makasih aanu turun makasih pak diri tuwe dekat pancuran kumah tuh anu ngagiringkeun lauk karena kokocoran Mang Asep tahan ku kolor titah ku kolor eta kukeuh pak make ember atuh abas kom ku kolor aing nurut bae ka anak guru da sieun talian aing teh kolor na pancuran aing kieu eta sukses karena kajengan kuku cupuk lauk kaseret ka juru jaher ka bawa blos ka kolor. Jaer. Lukmas, Lukmas. Regetek aing rabitis. Lukmas. Lupa. Terakhir lele aing reuwas. Lele teh cicing kikian ka kolor. Meureunan lele reuwas. Ieu di jero kolor eta orang naon meureun. Teu kuat aing. Ah, geus ah. Engko pipir kobong ngagegah. Ku barudak kita tali kolor dibuka burusut. Siap, siang ngajuru lauk. Cicing si aing digawean. Dibeuleum digoreng ngaliwat nepi ka setengah tilu janari. Pan seubeuh beuteung tunduh. Setengah opat. Ama geus ka kobong moal cai saember gebrus gebrus kagenggal lenyap subuh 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 ngaji ngaji susu koreja langsung salat subuh ka majelis eta jeung anak ajengan dina tihang kuring di majelis kieu ngadusieun da tunduk ajengan ka majelis arek balagan kitab biasana langsung calik eta ajengan ngadeg we kana meja kieu Asep koreja geus mun ama peuting hujan teu. Henteu ama halodo nu bener. Suwer. Halodo ama teu hujan nu bener. Leres. Tapi aneh si Asep. Aneh kunaon ama kulah kiru. Pan mun halodo cai kulah herang eta teu hujan tapi kiru. Kiru si Asep cai kulah kunaon nya? Duka. Ieu anak ajengan keur nunutan ge melotot. Nyiwitan pingping aing. Awas ya mun jujur. Serba salah. Nu nanya bapakna, guru. Nu nyiwitan anakna. Jujur Asep. Hujan teu? Teu. Kunaon kulah kiru? Ngalalahuk. Asep nangtung. Nangtung kieu. Budak nu ngahakan paseubeuh-seubeuh ngabegegan aing. Nasib ya Allah. Itu kapok ya harita teu jadi serok. Kunaon sia teu beda
eta sarojeng maling. Ya anak ajengan geus nyeletot ciwit-ciwit ulah jujur. Kuring mikir, lamun ngabohong ka guru anu aing mah mangkah. Ngabohong ka anakna ACS ieu. Kita sengsara harus bersama-sama. Jawab Asep, jujur. Ngalalau bebeja pipi warang usaha aa cek ajengan aa nangtung nangtung anak jeung beri molotot cai aa ye lamun rek ngalalau bebeja ulah ngajarkeun ka beurang santri maling nah. Bade wawartos amatos bobo tabu 12 tewantun ngaguahkeun ama ana lapar ngajak Mang Asep ngalalauk nya ama niat sedekah ama ceuk ajengan sedekah muhun ama sep salamet diuk da anakna ngomong sedekah berarti mun ganjaran mung leuhit tong diomong-omong. Lo ngerti Ahmad, Asep salamet, diuk. Mati diuk, yes. Cek anak aja kan, mungkin dia belaku, aing sias. Di hari tak, jadi sias. Tapi rido we, eta guru rido. Naon sababna, kabeli hate guru baheula, kabeli hate kumaha. Pagawean di pasantren selalu ditekel ku para santri. Ngahitmat ka guru. Bahkan baheula mah santri ngahajang, ngaliwat hareupeun guru, hayang digero ku guru, hayang dititah. Ajengan calik peuneun bumina pura-pura ngaliwat ti kajauhan. Ngagero ajengan. Yang ka dieu, muhun ama henteu keur ariweuh, henteu ama pangningalikeun dapur bisa aya nu kalalotor piring gelas pangumahankeun nya. Muhun ama hayang dititah. Beda jeung santri jaman ayeuna. Nempo kiai bijil kaluar sing grebeg. Aya akang hesea. Oh, guru nepi ka gegerewekan, bijil urat beung. Neangan ditaheun. Aya santri eueuh di dinya. Ih santri nu ngadenge silih ciwit. Sia-sia geus. Era ku akang mah iya ini era mana kalau mana kalau mana talal ternyata keberkahan santri baheula mah nggak aja nawarkan diri hayang dititah ku gur taat hidmah kanu jadi gur guru ingat aya hikayat hikayat teh cerita dongeng mengandung hikmah kiai baheula boga santri 30 eta nu 29 mah ngaji jeung kiai nu hiji mah henteu kedul lain ku guru dititah wae nu hiji mah titah naon nyeuseuhan ngurus baju kiai yeuh si santri geus ngelek kitab rek ka majelis ceuk kiai rek ka mana ngaos ama ayeuna ama balagan ulah urus baju ama pakaian ama seuseuhan istrikaan sing rapi kana lemarikeun muhun ama balik di kagobong nunda kitab mawaan acuk aman ukala lotor sinjang lancingan kaosna diseseuhan unggal poe kitu ngan eta tempat nyeuseuh gigireun majelis tiap ajengan mere ilmu kadenge eta ku santri nu tukang nyeuseuh kitu we ngajina si eta mah dina hiji waktu cek ajengan di majelis ka santri nu 29 ama rek ngetes tauhid araranjeun kumaha ama ayeuna amarek nugaskeun araranjeun init kaleuweung pangneangankeun manuk ngan eta manukna kudu dipencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha mencitna karti kartos ama engke setorkeun ka ama manukna geus parare mun ama guru berangkat berangkat tu 29 santri nu keur nyeuseuh guragiru moe-moekeun acuk ajengan asup ka majelis aya naon geus beres nyeuseuh beres ama atrek naon ka dieu ama abdi ge hoyong atuh milarian manuk kaleuweung nya maneh capek teu capek ama bener bener nyaho tugasna manukna dipencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha canak ka ama manukna tos pae hejung berangkat ai ka hati mah lompat si tukang nyeuseuh singkat carita nu 29 geus baralik mawa manuk geus dipareuncit cek ajengan ieu di mana mencitna
di lebet guha ama anu ngalikeun teu aya teh sasaha abdi jeung manuk kungkul Karti. Ya di mana? Na luhur tatangkalan ama manuk kang si tewak abdi ngalieu ka handap teh sasa peuncit buru-buru. Sukses. Ya di mana? Di narungkun awi ama poek teh sasa manuk kang beunang peuncit langsung. Anu nyaksian teh aya ama korojol santri tukang nyeuseuh. Mawa manuk hiru. Cik ajengan, aisyah teh nyaho tugas. Terang ama eta kunaon manuk hiru keneh? Anu saur ama mencitna kurulah kanyahoan turutan barudak di jero guha abdi kadinya teu jadi luhur tatangkalan abdi ge naek dicanak manukna teu jadi mencitna narungkun awi abdi ge kadinya teu naek eta henteu dipecit ku abdi loba jelema teu aya abdi wungkul jeung manuk atuh lain pencit bae eueuh nu nyahoeun aya keneh ama nu ningalikeun abdi terus saha Allah rek lompat ka mana wae abdi dinu sunyi dinu poek Allah mah tetep wae ningalikeun ama cek ajengan geuning maneh nu lulus mah hiji. Da cek ajengan tadi ngetes tau tauhid kaimanan. Masya Allah lulus eta si santri. Cek ama ajengan geus dipoekeun baju-baju tadi tos ama teu can disetrika tong ngaji maneh mah nyetrika bae. Ngurus baju. Dina hiji waktu ajengan bari ka Mekah. Naik kapal laut baheula mah 8 bulan na kapal laut. Cik ajengan ka 28 santri jang ama sakeudeung deui ka Mekah saminggu deui. Ayeuna poe Minggu taminggu hareup ama ka Mekah. Berarti 8 bulan urang moal panggih jeung araranjeun jeung ama pasti sono ngan doakeun wae ama sing sehat panjang umur salila 8 bulan perjalanan bisa balik deui ka dieu. Mudah-mudahan dipanjangkeun umur urang panggih deui. Ayeuna libur heula anjeun balik ka lembur masing-masing menta doa ka indung bapa doa jang ama ngan memeh ama anjeun ala libur ama rek mere doa ka aranjeun bisi balik ka lembur mentas cai wahangan banjir bari eueuh jembatan baca bae ku anjeun la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir si tukang nyeuseuh salah denge ceuk tukang nyeuseuh eta wirid jang mentas cai tul burukuntul sing arunggul dina gawir buntutna ngacir. Balik ka lembur santri saminggu termasuk tukang nyeuseuh. Geus saminggu pe minggu datang deui ka kobong. Begitu datang ka kobong tinggal ibu ajengan ca nyalira keur nangis. Ibu, ama di mana jang santri? Ama berangkat tadi tos subuh. Atuh teu panggih santri jeung ajengan sing garoler sareurik eta santri geus doakeun jang balik wae ka kobong ka majelis ulah eureun doakeun ama sing panjang umur nu 29 init ka majelis ngadarua si santri tukang nyeuseuh nyamperkeun ka ibu ajengan ibu amat angkatna ka palabuhan heuh jang naik kapal laut nyunkeun izin abdi bade nyusul ka palabuhan naha jang abdi hoyong pendakela sareng ama pandalapan sasih bakal pisah abdi hoyong neuteup heula wajah ama abdi hoyong nyium pandangan ama abdi hoyong didoakeun heula ku ama cek ibu ajengan nya susul ka palabuhan aya ka udag mah lompat si santri tukang nyeuseuh ka palabuhan barang nepi ka palabuhan aya pengaman security lautan nanya ka satpam pa aya kapal laut nu mawa jamaah haji di mana sandarna tujang tutu geus sajam berangkat tuh kapal lautna di tengah laut ceurik si tukang nyeuseuh kunaon jang ceurik pun guru ka Mekah abdi teh can pendak berarti 8 bulan moal panggih doakeun we jang rek disusul we ku abdi ka tengah laut aisyah gelo tuh geus siang ngojay santri ini kasih si laut jeung satpam wah nekat bunuh diri ya santri santri inget keur nyeuseuh memeh pere maca wirid yang mentas cek si santri bismillahirrahmanirrahim ya Allah sing rido abdi penakeun sarung pun guru dina kapal laut tul burukun tul sing arumbul dina gawir buntut nang ngacir gua jeleng ka laut satpam ngagelepek pingsan eta si santri loncat ka laut henteu tilelep dengan izin Allah napak dampar sukuna naluhur cai laut nyiak si santri lompat ngeblesat gudang kapal laut
ombak. Basel aing. Ibu-ibu. Ih, ame-ame. Mereka lumanyun atuh. 10 meter deui kana kapal laut. Si santri ngudag. Dengan izin Allah, muncul hamba Allah di dasar laut. Serba bodas bari kaset hamba Allah. Nahan si santri. Assalamualaikum. Si santri, waalaikumsalam. Punten pak, ulah ngahalangan. Abdi nuju budak kapal laut. Cekita hamba Allah, kekekeke. Arisnya jin apa malaikat? Santri. Jelema, santri. Jelema. Kok hebat si santri bisa ngapak di luhur lautan. Arek naon? Udah pun guru pada ibadah haji 8 bulan lamina abdi moal panggi abdi hayong manggihan heula hayong nyium heula padanganna eta ulama Allah eta teh eta anjeun bisa lompat doa tipun guru memeh pere ku abdi ka kuping tah jang mentah cai tul berkutul si arulul nagawir beuteu tangacir cek hamba Allah tah asa tarakna teh aing wirid ieu aya ge wirid jang mentas mah la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir eta sanes pun guru mah sanes kitu tul berkuntul ye sok baca hayo sok si santri maca kalake la tudrik kalep tilep ku ambo Allah dijinjing deui geus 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 nusia beda kitab jeung aing ah. Si santri tul berkuntul jelegedeg. Oh, nu abdi. Asyal lompat ka luhur laut teu sieun pae. Henteu. Teu sieun di dahar laut. Henteu. Naon sabatna? Niat tujuan abdi hayang ngamulyakeun pun guru ulama Allah. Abdi hayang nyium pananganna. Cek eta hamba Allah. Lahin tul berkuntul nu ngajadikeun si hambang dina luhur laut. Tapi ridho Allah nu ngabarengan maneh sabab dina hate maneh aya cinta ka ulama. Subhan cek eta hamba Allah. Yes, teruskeun lumpat. Assalamualaikum. Les hamba Allah leungit si santri nyet. Ngapa ieu? Itu geus deukeut kana kapal laut aya tangga nu di luar dicekel ku santri naik asup ka jero kapal laut ratusan jamaah haji keur talbiyah labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak isi santri mapai ama di mana atuh calikna ama eret di hareup ajengan keur nyepeng tasbih bari calik. Geuning apaleun panloba eta jamaah teh sampingna nu sok diseuseuh ku santri eta nu kamari saminggu memeh pere diseuseuh dina sampingna aya urut rokok bolong da eta kiaina ahli hisab cek si santri ama sampeurkeun ajengan keur kieu talbiyah digabrug lahunanana ajengan rewas diangkat rijurij eh datang percaya ya tukang nyeseh di jero kapal laut santri jurij cek santri ama menitega abdi teh santri ama murid ama menihibut jurig abdi temen-temen muridna jurig guruna naon cek ajengan lahir si ayah didi barudak mana barudak barudak mah dikobong ama keur pagede-gede leho keur caleurik abdi datang ka kobong saur ibu ama tos berangkat pan dipercepat terus abdi ka pelabuhan ngudag anu sanes mah nararangis abdi mah bade nyusul ka dieu nyusul dianterkeun abdi loncat ka lautan ngojay lompat ama siapa bisa ngeleuwihan ilmu Aisyah siapa macan naon
pan memeh libur ama ngupingkeun abdi bari nyeuseu cek ama lamun balik ka lemur terus mentas walungan banjir tah baca ieu nu mana nutul burguntul sarungul gawir butuh tah ngacir cek ajengan aing asa teu mere wirid nu kitu aya ge nu diwiridkeun kamar dijajahkeun kamar udak la tudrikul absor eta duka atuh ama abdi salah nguping meureunan ngan memeh maca eta abdi nyuhunkeun ya Allah sing rido pendakeun abdi sareng pun guru abdi hoyong nyium pandangan heula guru hoyong didoakeun heula ku guru hoyong netep heula wajah ama nyurucut cai soca ajengan bener maneh lumpat dina lautan leres ama sieun teu kelebek paeh di lautan teu sieun teusieun di dahar lauk teusieun ama naon sababna abdi hoyong penakeula jeung ama ama di Mekah 8 bulan abdi dikobong meureunan abdi sono teh kedah kumaha penakeula mah leuheung ningali wajah heula ama supaya abdi dikobong ngabayangkeun wajah ama abdi hoyong didoakeun heula ku ama hoyong mangfaat hirup abdi abdi hoyong neuteup heula wajah ama ceurik eta ajengan bener maneh teu sieun maot dilelep di laut henteu ama abdi cinta ka ama hayang naon maneh ka dieu hayang nyium pandangan ama diasong teu cium ku anjeun sok hayang naon deui hayang didoakeun abdi ku ama sing maslahat hirup maneh manfaat pikeun agama hayang naon deui hayang neuteup wajah ama supaya abdi uih di kakobong rindu sono ka ama tiasa ngabayangkeun wajah ama nengak anjeun tetep wajah ama tetep nyurucut cai soca guru nyurucut cai soca murid anu mahabbah kan jadi guru geus cukup cekap ama teu aya beban dina hate jeung pikiran abdi abdi tos senang abdi tos bunga abdi tos bebas ayeuna abdi bade uih deui ka kobong bade maca nu tadi deui lumpat di luhur laut hatur nuhun ama ama sing sehat panjang yuswa assalamualaikum. Begitu ngaleos eta si santri teu bisa lempang sabab leungeun eta si santri dicekel pageuh ku guruna. Ceuk ajengan, arek ka mana Jang? Bade uih di kakobong ama ulah. Mening baturan ama ibadah haji. Subhanallah. Dibuktikeun di dunia pikeun murid nu ngamulyakeun guruna bakal diangkat darajatna ku Allah. Manehna bisa ibadah haji jeung guruna ngawal guru toaf sa'i masyaallah. Nu dikobong nu 29 papanjang-panjang leho. Siap santri ngahidmah ka guru siap. Siap ngajaga ngabela guru siap. Sabab guru urang adalah ulama-ulama Rasulullah. Pewaris Rasulullah. Dibanggakeun ku Rasulullah ulama ummati ka anbiya ibani Israil ulama-ulama umat kaula bakal leuwih hebat dibandingkeun jeung nabi di kaum Bani Israil dibanggakeun ku nabi itu bu Nabi Sulaiman ngarti kana bahasa manuk bahasa sasatoan tapi kelebihan umat Rasulullah bisa ngalatih manuk bisa ngomong beo pagi sanu ngalati si pepen umat Nabi Muhammad bisa ngalati manukna bisa ngomong assalamualaikum beo manuk dikuring alhamdulillah mun geus gacor aji atamu engga guak di jero moal berkat mawa buka panto geus sasah lupat ka pipir tatangga keur nagog bari nyumput aji atamu goblok sugan teh manuk tatangga ngahareuyang atuh kuring ge reuwas da manuk aing mah piit hijrah siap tina bodoh jadi boga el terakhir naon nasib hijrah minal kasli ila zuhdi tina kadul ibadah jadi rajin ibadah ayo siapkan hasilna tina ieu muharrama
hasilna tina peringatan hijriah sing aya perubahan amal-amalan anu garoreng mulai tinggalkeun urang pindah hijrahkeun kana amalan-amalan anu bagus anu kadudul talab ilmu jadi rajin anu karoret tina sodakoh jadi daek mere maweh kadulur katatangga kabaraya bari dibere dicontohan ku para panitia santunan anak yatim pakiri miskin alhamdulillah anu boga anu mampu tekudu nungguan satahun sakali mampu urang rek ti ayeuna rek unggal poe rek saminggu sakali mere ngabantu kabudak yatim piatu insya teh istilah rajin sodakoh jadi sangsara teh aya justru dengan banyak sodakoh akan mengundang rizki kita lebih banyak mana kosomadun min sodakotin bal yazdad bal yazdad bal yazdad harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu bukan hilang justru bakal ditambah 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 ku Allah mudah-mudahan orang dia sehingga rampang rizkina yang bakal ibadah baru dah kurang numarasan tren sehingga rasil ilmu anu manfaat anu jari di pagawe jari di karyawan sing lebih berkah pagawe anak-anak anu can nasib ibadah haji umroh sing gara-gara bisa nasib ziarah ka Baitullah bisa ziarah ngarasakeun nikmatna maca shalawat di payuneun makam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambura teu karasa geus 3 jam naik jam 8 beres jam 12 mudah-mudahan aya mangfaatna wa kun akhilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bi ta'ammuli wa in badihatan fala tubaddili lamun aya kasalahan pang luruskeun pang bereskeun lamun aya benerna sing mangfaat pikeun urang sadayana hadanallah wa iyyakum ajma'in wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.